Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat lembur, anu dimana wae ayana, simkuri ti sobat lembur official bade macaken hiji dongeng anu aya di Jawa Barat. Pasti urang sadayana tebirek kak hiji dongeng ieu. Saha cik? Dah eta si Kabayan anu bade dibacakin dina kasempetan ayeuna nu judulna teh si Kabayan ngala tutut. Yuk, orang kupingkeun palawargi sadayana. Kabayan, ulah es berang teuing. Pisan gawe nak si Akang mah. Ngala-ngala tutut atuh kaditu, jang dengan sangu. Celetuk ngiiteung. Pok. Si Kabayan ngomong, kamana ngalakna? Kaditu ka sawah, nu loba mah sok di sawah, nu meunang ngagarugra. Temal nyi itu. Leos, si Kabayan lempang ka sawah, sarta neangan sawah anu tos meunang ngagaru. Didinya ka tembong tututna loba. Lantaran caina herang, jadi katembong kabeh tutut nama loba pating goletak. Tapi barang diteges-teges ku si Kabayan katembong kalangkang langit dina cai sawah, manehna ngarasa sieun ningali sawah sakitu jerona. Padahal mah sajengkal-jengkal acan geh henteu jerona, siga jeroso teh kalangkang langit. Ceuk Kabayan dinga jero pikiranana. Iteung. Ieu sawah jerona mani kabina-bina. Kumaha dialana eta tutut teh? Lamun nepi ka teu beunang, aing era teuing ku si Iteung. Tapi na eta tutut teh sok dialaan ku jalma. Ah, dek leugeutan bae ku aing. Geus kitu mah si Kabayan leos ngala leugeut. Barang geus meunang diberikeun kana nyere di jejeran ku awi panjang. Sabab pikiranna rek ti kajauhan bae ngala tututna, moal di deket-deket sawah da sieun ti kecebur. Si Kabayan ngadekul ngaleugeutan tutut mah sapoe jeput, tapi teu aya beunang nanana. Ya heueuh atuh moal beunangnya si Kabayan teh. Ngan ukur hiji dua baik kitu oge lain beunang ku leugeut beunang soteh lantaran ku kabeneran baik. Tutut keur calangap talapokna kataplan ku leugeut tuluy nyakop dina beunang. Lamun teu kitu mah luput moal bebeunangan pisan. Sabab ari di jero cai mah eta leugeut teh teu daekeun napo. Komo deui tutut mah da aya leueuran. Dimah mari ngadagoan nyiteng geus ngala salam sereh jeung koneng keur ngasakan tutut. Lantaran si Kabayan can balik keneh bae, tuluy disusul ku nyiteng ka sawah. Kasampak si Kabayan keur ngaleugeutan tutut. Pok nyiteng. Ih, Kabayan, Kabayan. Nah ngala tutut mani kudu dileugeutan sagala. Si Kabayan memal. Kumaha atuh da sieun ti kecebur Akang? Deuleutuh. Tingali kumane? Mani sakitu jerona. Nepi ka tembong langit. Nyiiteung bari keuheuleun, si Kabayan teh langsung we disuntrukeun gebrus antrum ka sawah. Da deet geningan. Aduh, sobat lembur sadayana.
kumaha menang na eta tutut ari deleugeutan mah nya. Napi ka belut buluan oge sigana da hese menang sakilo-kilo wae mah. Tah kitu carita teh, mudah-mudahan tiasa ngahibur urang sadayana. Hatur nuhun sobat lembur, wilujeng istirahat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Thank you.